Ye sia mah nya ku aing ditengekeun. Ari puasa bulan suci Ramadan sabulan sia teu kuat giliran sia ngajomblo ngaduda mah tahun-tahun kuat. Ki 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 ki. Huya! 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 Ki kumaha tuh ki? Ari sia saha? Goblok aing keur ngeunah-ngeunah monokeun ngimpi aing ngimpi bobogohan jeung bidadari diudakeun sakali. Incu. Buset. Aya naon ari sia kira-kira ngahudangkeun aki teh kumaha mun aing jantungan geus modal sakaligus sia mah. Mah nya ki rasana moal kuat itu rasana rasakeun pertama teh. Ayeuna karek 4 poe geus karasa. Sia mah teu niat we. Ye sia mah nya ku aing ditengekeun. Ari puasa bulan suci Ramadan sabulan sia teu kuat giliran sia ngajomblo ngaduda mah tahun-tahun kuat ari sia. Batal tuh ki. Oh nya emang aing mah ngomong saheueuh nya eta teh. Ari sia kuat emang rek aduda wae. Lain mah gerak kaditu sia tuh awewe loba hayang nu kumaha sia bisi teu bisa meunangkeun awewe ka aki ngomong yang. Bongah aja nu diberekeun tongona bolong, aing nu sukuna pincet diberekeun teh. Sugan sia rek kawin jeung sundel bolong, tongona bolong. Kenalkeun teh unu baleg aki mah. Loba tuh aki mah eta mah nembongkeun teh nya anu gorengna heula, meme nu alus teh nu gorengna heula eta ujang bisa narima moal. Pugus ayeuna anu geulis teh ieu pas dibukakeun kurang teh dia aya tulisan BA. Nah, bekas aki ya tadi dia. Si siapa? Teu nanaon bekas aki mah cuma di lamotan doang.